aja nu hiji wudu. Hei Allah teuing eta. Astagfirullahaladzim. Mang, yeuh Isya geus kaliwat, subuh can datang. Kalah ajang. Mane aya kenang tok dititir blon. Lalu salah lain aing tuh tukang kendang. Ayo kan ngajajal keduk. Kemprang enak. Sok kemprang. Yo tempokeun ujang BI. Kemprang. BI mah ieu tah. Esteger BI mah ujang BI meureun. Aya tokoh jaipongan tukang kendang Nya. di Cilewo. Jangan BI lain. Naon? Hah? Ujang B. Ujang BI. Oh ujang BI. Aja teh kumaha sungut urang weh. Tuh. Ah. Oh, Alah. ngekeun. Tuh. Hoh. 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 Bob. Ari mana piraku kendang make bujur. Hah? Nyala salam aing teh tukang kendang aing kekieu ka sada keneh wae. Teh dang. Suka teh tepak ieu. Sok contohan, kira contohan anu bener. Contohan. Joget. Joget ta. Joget. Joget anu pencak. Jaipongan sok. Ah. Heeh, sok joget sia kadinya. Maju deui sia masalah aing mah. Oh, siap kuda. Heeh. Lain dangdut lain Siap make ya. kendang jaipong. Mana joget urang nu kendang? Sok. Patung. Nah, sawan di batur. Sah sia mah. Sia kenengan sia. Kulur can asak. Joget deui eta teh kendang. Kenang teh. Sok. Patung. Tulimpak. Alah. Bang patung. Cet. Sekolah kahanap teh dong. Eker mah pakcret ka handap semenih. Bener. Lamun pakcret ka handap. Kahanap. Sok teruskeun. Paktung tulimpak. Paktung. Seret. Tulimpak. Kuriwal. Bangpak. Koda. Tukang kendang nyiksa nu ngibing teh. Geus kadi geus teu bener. Sok ka dia. Ka dia. Ieu Kang. Urang teh kan ka dieu sanes lantung tambuh laku. Nya Sanes datang. lunta tanpa sejak. Eta. Ka dieu teh urang bade ngahibur ka Ngahibur. Papa Ujang Laras. miwah sadaya para uleman Mohon. reng-rengan sadayana utamina urang ngadoakeun ka murangkali anu disepitan. Laras. Mudah-mudahan mungkin sing jantan anak anu berbakti Mohon. ka nagrina, ka Nagrina. ibu ramana, Laras. ka agamana, Laras. jeung ka masyarakat. Nah, Sing janten murangkali anu soleh. tah kitu. Ulah janten murangkali anu salah. Tah eta leres. Selamat menikmati bentuk baru gitu. Hoh, aya naon da tuh? Nyaho dia mah akang mah teu nyahoun. Nya mimitina kan bentukna kitu, ayeuna kan bentukna baru kan. Maksudna terangkeun. Hah? Terangkeun. Iya kan ari ngaranna di sunat teh aya singkatanana atuh Kang. Sunat teh Nya aya 5 huruf. S. Esna 8 tahun wajib anak laki-laki kudu disunat. Alah hebat. Nya Una ujungnya saja. asup jeung henteu jeung awakna. Ya sia awakna mah teh geus gedena moal menikmati surga dunia teh deng. Ayo sapatkeun jajal sia. An. Nangis sedikit tak jadi masalah tuh. Apalah arti sebuah ujung? Alah tibang ujungna nya. Nyaho ti Bang seutik deh. At. Ah, T. tena tongtotkeun saeutik. T. Siapa? Oh nya, ngaranna budak leutik mah geus disunatan ditongtotkeun. Berarti nyahun, oh itu budak teh disunatan. Disunatan, sok di Pasian Artos. Dicecep di Pasian Artos 10.000 20.000 sabaraha ageungna, nu penting budak bagja. Coba jajal saumuran amang disunatan tongtotkeun, meureun ibu-ibu ginggiapeun mah. Teu hidung. Ya, Pan Kang. model lagi aya sopak sodong. Sopak sodong. Ya urang mah hayang bentukna kembang ros. teh. Hoh, teu hidang sia piraku nu kos kitu kembang ros, lilinggiran amat. Ya, mang anu sunatan teh nya. Kuring sok nyunatan ye. Anu make laser. Pakai laser. Stroke. Digunting diukur heula mang. Heeh. Jepit di dia, tadi laser di dia. Di laser. Terus Eta men teu keluar darah mang. teu keluar darah. Teu keluar darah, dibere salep. Salap.
cager saminggu mang. cager saminggu. Aya oge nu dikeurut mantri nu ayeuna. Heeh. Tuh kos tatangga. Kunaon mang? Ayeuna mang. Ayeuna, baheula. Baheula. Mantrina meleng wae. Kunaon? Ngobrol. Eta budak pegat kabeh mang. Atulah meleng. Ya. Meleng nyundatan mah kudu serius. Serius. Kang, Kulan. seperti dicarioskeun bieu. Mohon. Urang teh ka dieu teh sanes lantung tambuh laku. Urang rek ngahibur. Tah ayeuna urang tembongkeun kamonesan urang pangabisa urang. Keahlian urang da tos wengi, pira urang kudu ngacoblak wae. Nya, sok Ainun bisa nyanyi-nyanyi. Oh, kos ieu bisa nyanyi ripuh aing mah, bener. Oh, bisa. Ulah sok ngahina, sugan bisa. Sok coba. Kang, musiknya coba di break. Di akord B. Sakumaha? Sok. Oh, ibu bapak, ibu bapak. Oh, akan bernyanyi. Oh, ibu bapak anu nyanyi sok ateul. Oh, jadi lamun atul kebenget-benget. Oh, gitar. Oh. Iya nu cambangan saha ieu? Oh, penyanyi. Oh, penyanyi Romi. Hah? Oma lagu Oma. Oma. Oh, lagu Oma sok coba. Sok coba. Dah. Naon cenah Kang? Lagu naon cenah teh? Lain, sok. Jangan begadang. Oh, begadang. Begadang boleh saja. Ada artinya. Begadang boleh asal ada artinya. Begadang. Aing geus ganti cipu tadi. Oh, ya eta pengaruh eta. Nah, urang menang meuli di pasir tadi eta. Tadi? Barang dipake urang langsung teu bisa ngomong. Urang jadinya teh amit-amit. Coba jajal. Ulah sok percaya. Jajal. Itu atuh. Ulah sok percaya. Oh, kos kieu piraku. urang ge teu percaya ari dipakena gagu. Beda ada urang sering buru kos. Sok pake bah. Pake. Buktikan eta teh tahayul. Tahayul teh. Begadang jangan begadang. Sok teu percaya. Geuning dipiceun. Nyagagu batur. Oba maneh jajal. Oh, siap. Yo. Aing teu percaya. Klenik teh klenik. Henteu percayanya pake urang oge gagu make eta. Ti aing lahir di brojokeun ku indung, kadituna bisa ngomong. Terus Da make ciput. Eta kadituna alhamdulillah ngomong aing tapi ka ayeuna bisa ngomong. heeh menang meuli ti Talaga Sari. Teu percaya aing. Di bangkos ieu. Teu bisa Pake ngomong wae. Dipake ku aing. Nyanyinya. Sieun aing tak kalkulur deh. Moal apa urang mau percaya ka Allah? Balonku ada 5. Tilau coba. Pantesan manehna jeung si itu mah. Geus tong dibuka. Dibuka. Geus. Ya maneh guru sakola. Tilau. Lamun ngaguruan anak-anak. Tilau. Misalkan kieu, hai anak-anak, Tilau pada calon. pelajaran matematika. Tilau balut. Tilau. Siang artieun mah budak. Boro-boro si aing teu ngarti. Tuh,
Iya teh piraku man pangaruh teu mungkin nu kos kieu mah eta mah ukur kepercayaan doang. Kepercayaan doang ye. Ye. Begadang jangan begadang. Batu mah dipake. Mana emang modus pisan. Gak jauh kan? Ya, sok ngajajar nu rapi. Kayak kagaku. Tukang kamera. Sudah siap edit foto kumaha kamera. Mendingan ka kendang. Ye, teh hidang. Kumaha lamun babagi mayar ka urang. Baba. Teh. Oh, eta urang kumaha ke eta? Ya ditunda dina kendang we suga tukang kendang gagunyaan. Ya, sok ngajajar. Arek nembang, arek nyanyi, arek naon oge urang teh kudu kenalan heula. Nya pan aya paripaos tak kenal maka tak sayang. Emang? Lagu naon? Oh. Dangdut rock teh nya. Blah dieu teh. Dangdut rock. Nya. Tua Bangka. Hei. Udah sih anu main calung karolot kabeh teh hidang. Ya, Aing Mang. ora. Lain tua Bangka. Nu kieu mah lain tua Bangka. Kolot kalapa. Geus kolot katinggal kalapa. Modar batur. Oke. Yo. Tak kenal makanya tak sayang. Ay. Patah lamanya. Kalau sudah tahu pasti campur tempe. Jeung tahu cok kamari urang meuli toge ongkoh. Urang mah teh semur jengkol. Ya. Kunaon sih dieureunkeun? Eta lagu kunaon kitu? Kalau sudah tahu Nyaho pendi pasti lagi ka dituna meuli tempe. lain tahu belagu. Naon? Kalau sudah tahu. Siapa? Tahu sarik ngendul. Oh, ai meuli toge. Ya, lagu rock mah beda. Beda aya jiwana. Beda. Tarikan nana anu bener tah. Ye tah ahlina. Si Abah ieu ahli narikan rock tah. Tah, ieu ahli rock. Sok, lagu Sok, rock Bah. tadi. Jadi urang teh kudu apal jiwana. Setiap lagu punya nyawa masing-masing. Oh, aya anu sifat menonjol. Lagu dangdut beda jeung lagu pop. Oh gitu? Coba ini Rock cika. beda. Lamun ayeuna musik dangdut. Musik dangdut. Naon anu nonjol dina jero dangdut? Bangsing jeung Tabla. Oh. Ayeuna musik pop. Naon anu nonjol dina jero pop? drum jeung melodi. Ayeuna musik rock. Naon anu nonjol dina jero rock? Ayo sia teruskeun. Odar sia anu nonjol dina jerok. Puru aya nyaho dah. Sok, Yo. itu adalah dangdut. Musik dangdut. Aing hayang nyaho nonjol derok puru mang. Ayo coba. Musik dangdut. Apa yang paling menonjol di dalam dangdut? Suling jeung tam-tam. Bagus nyahoan pinter. Musik empop. Melodi jeung drum. Bagus. Sekarang musik rock apa yang paling menonjol di dalam rock? Sia modar. Sia hayo sia nonjol dina jerok. Yang menonjol di rock mie ayam. Oh, piraku. Bilang aku sami ayam. Hayang sasabangun. Mainnya meuli mie ayam. Heeh. Sini peta ku adina ada sebulan rock itu. Salah. Yo, anu menonjol di dalam rok mah rontogan, Oh, arit, teh hidang sia. Lu kulkas droblon. Kulkas ka kalian. kerontogan. Ayo, bro, lagu Sok, rock. Lagu rock. Anjir. Di talian heula eta juga dina TV teh ya. Nya. Kan musik rock beda tuh. Kalis. Sia. Pakai bahasa Inggris. Pakai bahasa Pakai Inggris. Inggris. Ladies and
gentlemen. anu gelis Apalah bermain. bodar sia. Oke. Siap. 1, 2, 3, 4. Hei. Tak kenal makanya tak sayang. Asik. Tak sayang makanya tak cinta. Begitu pepatah mengatakan, kalau cinta Cek aing ge geus kolot mah ulah sok ngilag mang. Nyaho ngap sia mah tudaan ge. Nyaho awak geus aki-aki nyanyi rock tuh dah. Ya, Jadi lamun batu. Halo, kasidah hayang aing kasih kasidah. nama teu ngerok. Matak lamun lagu teh, lamun napas pas-pasan ulah Tol lagu rock, lagu naon bah nu halus? kuat. Lagu naon nu halus lamun eta? Lagu mah nu ngeunaheun mah lagu dangdut Roma Irama. Alah. Lagu naon teh? Anu kieu teh. Sok, siap, musik. Wey. Anu kieu dulu meta. Nah, dulu pret-pret ya, siap. Sok, siap, musik. Pret. Dulu pret. Sok, kayak bejana lah batur budak pret gitu. Pret. Teu bang numbut pret teu bisa. Sok. Coba Sok, musik. siap. Dulu aku memuja Bagong. Ye. Aing udah sia hidang sekarang ku ganti memuja orang. dulu aku Lamun memuja cinta. cinta. Lamun memuja cinta olok duit. Hah, Lamun memuja Bagong ngagesek kana pilih ke 7.000. ada asal. Ganti laguna, ulah eta, ari nu kolot mah ulah dangdut, ulah eta. Lagu Ebit Ade. Nah, lagu anu slow. Anu slow we laguna. Siap. Ieu teh anu teh berita kepada kawan. Siap. Musik gitu ya. Oh, gitar. Biraku Ebit gak ada make Ayo bonang. band mah make gitar lagi make bonang. So, langsung. Berjalan. Perjalanan ini Asik. terasa sangat menyedihkan. Sayang engkau tak duduk di sampingku kawan. Banyak cerita yang mestinya kau saksikan di tanah kering bebatuan. Oh, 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 oh. Tubuhku terguncang dihempas batu jalanan. Hati tergetar menampak kering rerumputan. Perjalanan ini pun seperti jadi saksi. Gembala kecil menangis sedih. Oh, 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 oh. Iya. Kawan coba dengar apa jawabnya ketika aku tanya mengapa. Bapak ibunya telah lama mati ditelan kereta Jabotabek. Bodar. Aing borona mah ngadengeket teh Sia hidang. teh eta bapak jeung indungna meleng ya mentas kareta meureun. Entah teluak lieu kageleng kareta. Oh, jadi Nojo bilami. lanjut. Aya langsung laguna. Lanjut ke. Lanjutkeun. Sesampainya di stasiun, Ah, ku kabarkan semuanya kepada calo, pada penumpang, pada petugas PJKA. Tetapi semua diam, tetapi semua bisu. Tinggallah aku sendiri, orang balik beda keung si usah saya. ai sugan teh heueuh. Edan. Jadi Meni ampun. Nu mantap nanaon gaya ilmuna. Tah. ilmu Leuletikan we leuletikan ya. Letikan heula. Mane muntah jalan raya jeung jalan kereta api aya ilmuna ulah samara. oh ai ilmu ti mana? Dengar ti. Mane lamun muntah jalan raya Heeh. nempona kabelah kenca.
Kunaon gitu? Belah kenca. Lamun muntah jalan raya. Heeh. Sebab mobil bijil di belah kenca. Oh bener, di belah kenca ti ditu. Ka ti belah ti dieu nya. Sok. Tah. Dia belah kenca. Heeh. Belah Jadi kenca. belah kenca gitu nya. Heeh. Terus kumaha? Belah kiri dah nya kenca teh nya. Belah kiri. Mantak mobil mah lamun penumpang turun sok ngomong. Kiri. Kiri. Oh bener. Berarti turun. Tapi penumpang kiri. Up. Arah. Tak eta. Terus? Belah katulin belah kenca meureun. Naon? Mobil. Poho ah. Oh jadi poho. Ya. Nah gitu. Di belah katuhu mobil datangna. Enya bener di belah katuhu. Di belah kanan. Mentak labun turun teh kiri. Kiri. Jadi Heeh. Tah beda jeung muntah jalan kereta. Oh muntah jalan kereta. Kereta mah di kiri barenya. Di kenca bijilna di Oh kiri. bejelat di kiri. Heeh. Mobil di belah kanan bijilna. Di kereta. Kiri. Tah lamun aya ngeureun di Lamun kereta. berarti nyebut kiri. Kanan kereta mah. Hah? Kanan gitu. Di stasiun blon eureun kereta mah. Oh teh hidang di Stasiun stasiun. teh gitu kanan. Oh kanan. Mang, urang teh kan eta can kenalan saha-saha mah calung teh. Kenalan teh calung Nya. teh nya. Bilih. Bilih we kapayun aya nu ngalangkung. Oh lu ieu teh Kang Anu. Nah, geus kieu we ayeuna urang tepangkeun nyalira we lah nyarios we nya waktosna tos nyangkolong. Terus Abdi Kang Hendra, mohon Kang Adi Yudhistira. Mang Adi. Uluh, sia. Kayak ulah juk. Sok ka Payun. Tah, Kang Eben. tuh. Payun. Mang Kang Ewok. Kang